Keseharian Bumil di Bumi GRC. Margi kamari mah atos ngasakan daging doma, tak aya nama lajeng we urang ngasakan daging sapi. Biasa we diasakan teh asam manis pedas. Tak ieu karesep caroge abi mah dikitu bumbuna teh tak ieu aya muncang, bawang bodas, bawang beureum sareng jahe. Tak ieu diulek ku abi mah nya, ulekna ala tradisional we lah ku mutu kitu nya. Tak ieu ku abi bade digoreng heula bumbuna cenah harum, cenah rada garing nya tos garing mah lebetkeun we daun jeruk, tak ieu urang lebetkeun dagingna bumbuna mah saayana we baraya. Kumaha cek abi enak we ieu mah ala abi da tuh. Tos digoreng gaseng urang tambihan ku cai. Tos ditamihan ku cai tak ieu teras urang kecapan, teras deui urang godog. Dialitan we komporna mah teu kenging ageung-ageung teuing supados hipu. Tak ieu mah kanton ngantosan. Dugi ka saat ieu teh cainana teh baraya tuh tinggal nya teras tutupan deui we dugi ka saat.